Zaman baheula di tanah Parahyangan aya hiji raja anu gagah perkasa. Anjeunna boga putri anu kacida endahna, ngaranna nyaeta Dayang Sumbi. Ieu carita ngeunaan Dayang Sumbi, Sangkuriang, jeung kumaha Gunung Tangkuban Perahu bisa aya. Dayang Sumbi hirup di istana kalayan kamulyaan, tapi anjeunna mindeng kacida bosenna, dugi ka aya kajadian anu ngarobah takdirna. Aduh, kuring capek. Lamun aya nu mantuan, bakal ku kuring nikah geurah saha wae nu nyokotkeun alat abi. Saat benang gulung murag, datanglah anjing guriang yang sajatina titisan dewa. Dayang Sumbi tepung janji ka anjeunna, tur lahirlah budak ngaran Sangkuriang. Sangkuriang tumuwuh jadi lalaki gagah jeung kuat. Anjeunna resep moro ka leuweung. Ibu, abdi bade ka Leuweung Moro, mugi tiasa nyandek mangsa nu ageng. Ingat, ulah maehan guriang anu satia ka urang. Sangkuriang, ieu teh sobat satia urang, naha maneh tega? Abdi teh henteu nyaho, Bu. Ibu atur nuhun hamparatos ngahampura. Dayang Sumbi ngusir Sangkuriang sabab teu sanggup. Mang tahun-tahun saenggeusna Sangkuriang balik deui. Ayeuna anjeun geus dewasa. Anjeunna tepang jeung awewe endah pisan. Ini anjeun sae pisan, bade janten pamajikan abdi. Astagfirullah, ieu teh putra kuring, tapi anjeunna henteu nyaho kumaha carana sangkan anjeunna mundur. Upami rek nikah, kudu nyieun situ jeung parahu raksasa dina hiji peuting ngungkul. Gampang, ku tenaga abdi sareng goala gaib pasti tiasa. Ibu, anjeun ngabohong ka abdi. Sangkuriang pun ngagulingkeun parahu. Jadi gunung anu ayeuna disebut nyaeta Gunung Tangkuban Parahu.
Ti harita gunung eta disebut Gunung Tangkuban Perahu. Carita ieu ngajarkeun yen janji teu meunang dilanggar jeung kahadean moal menang dibalas ku amarah.